Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada panggilan Nabi Rezeki Basabi Ahmad. Pada yang didapatkan sababaraha warta anu kahiji Pasar Murah Ciparai. Kabupaten Garut ngayakeun Pasar Murah Ciparai. Pada satu mengingat situasi terus saya rencana lagi di tempat lokasi kejadian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertemuan dari sareng Abi Dinda. Dia Abi Naju Ayah di lokasi Pasar Murah Ciparai. Abi berwawancara salah satu pembeli. Abi Sabrina. Di pasar Ciparai ini harga kebutuhan pokoknya terjangkau. Abi mesir sirinan beas kami stok stabil dulu nyari rawai kondisi dagangan di dia pemirsa sakit wae abdi dilakukeun ayeuna ku abdi bade deui ka studio. Pemirsa sakit wae anu geus abdi dideuikeun. Hapunten pilih aya lewat